Abdi sawengi kulan Gusti ngadoa. Ngadoakeun mudah-mudahan salira panjenengan tiasa hasil ngagonol eta putri Dewi Ganggi. Ya. Syukur. Ngadoa we teteh. Abdi mah Gusti. Mudah-mudahan Cing kaboyong ku salira eta putri teh Gusti. Ya. Mudah-mudahan acukulan Gusti. Eta Dewi Ganggi je cing tiasa kagonol ka nagara sarira ai palai leres kagungan turunan anu kararasep. Ya. Sugan eta tuang putra engkena ai kapalai kasep mah nurun ka indungna. Kunyuk ya. Eta teu sadar. Jadi ngandung harti kai jebut goreng patut eta satara teu langsung sadar atuh macak lamun nek ngomong teh pikir heula. Sorry bos. Lain-lain naon aliran sabaran ditawaran. Lain-lain bagja diri bagja dengan dibageran. Aduh, tos dengar rebab anda memang eten. Aduh. Sabalan dimanyar diramakeun sadayana. Pamugi alongagangan nyalametkeun sadayana. Nyatu Kebon kacang ajar-ajar di pagar ku cacapean di pagar ku cacapean Saya kumaha cenah Pak Haji Anun sumangga sami diajar ama didamel kasenian mari damel da kasenian Turiang dina babatu melak pandan di pasisir melak pandan do dadi pasisir Allah Mika hoyong hujan anu cantang tuh matak janten ternyata pabung kotor negeri pikir kebon kacang apa kok harus semantri ngajak lajar di pagerku
cabean geranya Pak Haji Sidik Pak Haji Otak ku cabean tong geret tong tong geret wontening alun-alun wontening alun-alun nagara Ganggamina Kang samya pada merbayaksa Abdi sawengi kulan Gusti ngadoa ngadoakeun mudah-mudahan salira panjenengan tiasa hasil ngagonol eta putri Dewi Ganggi. Ya. Syukur. Ngadua we tetemu. Abdi mah Gusti 47 rakaat. Naon Salat oge sareng wirid. wirid. Ayeuna rada kieu geuning panon abdi rada tunduh. Nyaeta ngadodoakeun salira kenging atanapi ngajodo ka eta nen putri ku jalan tiasa ngelehkeun eta jago saembara kulan Gusti. Syukur. Ari maneh anu tukang ngadoa. Abdi oge salerosna mah ngadoa kulan Gusti. Abdi teh sesak napas. Wengi teh kalimahna seueur nu teu tamat. Jadi atuh anu penting mah ieu we pun lanceuk anu ngadoana mah kulan Gusti abdi mah peucing teh mun taber ongkoh. Kitu kulan Gusti. Salat duha we manehna mah tadi mah. Ai mun taber teh penyakit naon? Teuing da ngajenuh dina bujur. Bisul. Edas. Bisul. Bisul tamasya. Urang ajar. Sakit tuh dina lebah dia akang memang nununguan ti kamar ti mangkuk nah hayang buru-buru jadi pamilon hayang bisa ngelehkeun eta jago saemaranya anu penting mah eta putri bisa kabawa geus yung-yunan kalbu bebede pamepes hate bebereng anu geus maneh deudeuh lamun teh mah akang keur jadi raja di nagara dipayunan ku para menteri bupati disagigireun akang aya salira ngarasa bagja nu taya papadana no syukur karena gawe-gawe mararaneh ngadoa sangkan kula ati nemu jeung jodoh anu pasti Dewi Ganggi Rayi